الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أنصت واسمع وأطيع جميع رسول الله أنصت واسمع وأطيع جميع رسول الله أنصت لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم آمين يا رب العالمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila la ilaha illallah wahdahu sadaqa wa'dahu ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. الحمد لله الشاملة رأفته العامة رحمته الذي جاز عباده عن ذكرهم بذكره فقال تعالى فاذكروني أذكركم ورغبهم في السؤال والدعاء بأمره فقال عز من قائل ادعوني أستجب لكم. أشهد أن لا إله إلا الله إقرارا بوحدانيته وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اعترافا بنبوته ورسالته. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد سيد أنبيائه وعلى آله وأصحابه خيارة أصفيائه والذين بدلوا نفوسهم وأموالهم لإقامة دينه. أما بعد فيا أيها الحاضرون المسلمون اتقوا الله حق تقاته وأطيعوه حق طاعته وجاهدوا في سبيله حق جهاده ولا تموتن إلا على دينه ومرضاته. قال الله عز وجل وتبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. رواه الطبراني. Hadirin ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa iyyakumullah. Setiap manusia tanpa terkecuali eta geus dipastikan ajalna ku Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari, setiap minggu, setiap bulan, jeung setiap tahun eta ajal datang ka maut beuki kadeukeutan. Maka kulantaran sakitu teu aya sikap anu paling pantes pikeun jalma anu beriman
kecuali mempertahankan yang berusaha ningkat dengan ketakwaan rek di mana wae iraha wae jeung kaayaan kumaha wae. Hadirin rahimakumullah, dina kesempatan anu sangat mulia sareng berbahagia ieu insyaallah taala simpuring maksud bade ngajelaskeun hal-hal anu berkaitan sareng pentingna imaratul masajid, ngamakmurkeun pirang-pirang masjid. Sebab secara bil musyahadah, kesaksi secara kasat mata di berbagai kampung, di berbagai desa, di berbagai tempat, qalilun jiddan saeutika cidan jalma-jalma termasuk ahli masjid, ahli ibadah, ahli berjamaah di masjid. Dina surat At-Taubah ayat 18 Allah Subhanahu wa taala dengan sangat jelas kadawuhkeun innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika ay yakunu minal muhtadin. Pastilah ngamakmurkeun masjid-masjid Allah jalma anu bener-bener iman ka Allah jeung kana poe akhir. Oke, kita jamaah ahli ngadengkeun salat, ahli bayar zakat, tur teu boga rasa sieun kecuali ku Allah. Maka jalma-jalma anu kitu pisan anu gede harapan kagolongkeun jalma-jalma anu meunang hidayah Allah Subhanahu wa taala. Perlu digarisbawahi bahwa ieu ayat ku Allah Subhanahu wa taala dikawitan kula innama adalah adatun min adawatil hasr. Berarti maksudnya adalah bahwa jalma-jalma anu ngamakmurkeun masjid, anu ngaramikeun masjid warna-warna ibadah adalah wungkul jalma-jalma nu bener-bener iman ka Allah jeung kana poe akhir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin rahimakumullah, ari ngamakmurkeun masjid eta tiasa berbagai cara. Sakumaha kasauran al-Imam Ahmad as-Sawi al-Maliki rahimahullah ta'ala wa imaratul masjid takunu bi bina'ihi min al-malil halal was-salati wad-da'wati fihi wa ghairi dhalik min anwa'il ibadati wa ta'at. Ari ngamakmurkeun masjid eta bisa ku berbagai cara. Di antaranya adalah ngabangun masjid tina harta anu halal. Bahkan Nabi alaihi salatu wassalam nyampaikan kabar gembira bahwa man bana lillahi masjidan walau kama hasiqutatin banallahu lahu qasran fil jannah. Sahajalma anu ngabangun masjid sanajan eta masjid seperti kandang manuk, maka Allah bakal ngabangun keur eta jalma hiji gudang, hiji gedung anu aya di surga. Termasuk ngabangun masjid adalah memenuhi segala fasilitas kebutuhan anu terkait sareng masjid, terutama di melaksanakan salatul jamaah, kemudian salat-salat sunnah, termasuk dakwah, mau'izah hasanah, oke ibadah-ibadah anu sejenna di seantero anwa'il ibadah, warna-warna ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Hadirin a'azzani wa iyyakumullah, dina sebagian hadis qudsi Allah Jalla wa ta'ala ngadawuhkeun inna buyuti fi ardi al-masajid. Sanyana imah-imah kami di bumi adalah pirang-pirang masjid. Jadi masjid adalah Baitullah. Terlalu sempit upami urang ngahartoskeun Baitullah saketar Ka'bah, Masjidil Haram anu aya di Makkah al-Musyarrafah. Bal kullu masjid, setiap masjid di tempat anu mana wae, di kampung anu mana wae adalah baitun min buyutillah wa inna zuwali fiha imaruha. Sanyana jalma anu ziarah ka kami saur Allah, jalma-jalma anu datang ka masjid, jalma-jalma anu berjamaah di masjid, jalma-jalma anu ngumpulkeun ilmu di masjid, maka mereka adalah tamu-tamu Allah anu senantiasa ngamakmurkeun eta masjid. Fatuba li'abdin tatahhara fi baitihi summa zarani fi baiti. Keuntungan anu luar biasa
kerjama anu bersih timahna tuluy eta jalma ziarah ka kami, ziarah ka imah kami, ziarah ka masjid kami, tegas masjid. Kemudian hadirin rahimakumullah, saur Allah Subhanahu wa taala dina ujung eta hadis kursi, fa haqqun 'alal mazuri ay yukrima zari'ah. Maka adalah sesuatu anu pasti, sesuatu anu hak pikeun tuan rumah anu ngagaluhan bumi, pikeun sahibul bait ngamuliakeun tamu-tamuna. Subhanallah walhamdulillah, jamaah-jamaah anu ngamakmurkeun masjid, jamaah-jamaah anu senantiasa salat berjamaah di masjid adalah duyufullah, duyufur rahman anu bakal dimuliakeun ku Allah, diagungkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Masjid di samping merupakan baitullah, masjid adalah baitul mu'minin. Masjid adalah markazul mu'minin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendawuhkeun, "Inna likulli makhluqin baitan." Sesungguhnya setiap makhluk eta ngabogaan rumah, ngabogaan markas, ngabogaan basis pertahanan. Setiap makhluk pasti ngabogaan markas. Wa inna baital muttaqin wa fi riwayatin wa inna baital mu'minin al masajid. Sedangkan ari imahna umat Islam, sedangkan ari markasna jalma iman adalah masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala. Dina hadis riwayat Imam Tabrani rahimahullahu taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendawuhkeun, "Idza ra'aitumur rajul ya'dadul masjid fashhadu lahu bil iman." Di mana arajeun kabeh ningali lalaki ngabiasakeun berangkat ka masjid, ngabiasakeun salat berjamaah di masjid, ngabiasakeun ngamakmurkeun masjid warna-warna ibadah, maka saksikeun saudara Rasul bahwa eta jalma bener-bener jalma anu iman, imanna diakui ku Allah sareng Rasulna alaihi salatu wassalam. Bahkan hadirin rahimakumullah, sebagian para ulama menafsirkan lebih luas tentang masjid alladzi barakna haulah. Masjid adalah tempat anu kami saur Allah nurunkeun barokah ka sakulilingna. Hartina lamun hiji jalma adalah ahli masjid, maka Allah bakal nurunkeun barokah ka sakulilingna eta jalma. Lamun eta jalma adalah pejabat, maka Allah ngabarokahkeun kana jabatanana. Lamun kita jamaah adalah pengusaha, Allah ngaberkahkeun usahana, Allah ngaberkahkeun rizkina. Lamun kita jamaah adalah petani, Allah ngaberkahkeun tanina, Allah ngaberkahkeun keluargana, Allah ngaberkahkeun anak-anak jeung pamajikanana. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin rahimakumullah, setiap amal anu dipigawe urang adalah merupakan tangga anu bisa ngadepikeun usul ka Allah, anu bisa ngadepikeun urang ka hadrah ilahiyah, ka hadrah Allah Subhanahu wa taala. Kullu amalin ya'maluhu ibnu Adam sulamun ila Allah wa sulamun ila al-murid. Setiap amal anu dipigawe ku anak incu Nabi Adam adalah taraje menuju Allah, taraje menuju cahaya jeung ridho Allah Subhanahu wa taala. Maknana hadirin rahimakumullah, jalma-jalma kusababiah amal di dunia bakal cahayaan wajahna, nuruhum yas'a baina aydihim, cahaya-cahaya aranjeuna cerah aya di hareupeun aranjeuna. Bahkan di antara ahli masjid, di antara ahli masjid anu kemudian akhirna asup ka surga, aya anu wajahna kan nujum, aya anu wajahna seperti bintang, aya anu wajahna kal qamar, aya anu wajahna kasyamsi. Sehingga para malaikat Allah Subhanahu wa taala saking kagetna, saking anehna ningali ahli surga anu masya Allah tabarakallah, malaikat ngalawaskeun ka aranjeuna anu wajahna seperti bintang. Saur malaikat-malaikat, "Mada taf'aluna fi dunya?" Hei ahli surga, wajah aranjeun seperti bulan, naon anu mesti digawe ku aranjeun ketika di dunia? Maka aranjeunna ngajawab, baheula ketika di dunia, ketika kuping karena suara adzan, maka kami segera melaksanakan persiapan salat, merasa terpanggil dengan panggilan adzan,
hakikat panggilan Allah Subhanahu wa taala. Ketika mungkin adzan, kami langsung eureun tina sagala rupa aktivitas ngalaksanakeun wudu tara salat berjamaah di masjid. Kemudian hadirin rahimakumullah, malaikat ngalaskan kelompok anu kedua, anu wajahna seperti bulan. Sareng malaikat, ma amalukum fid dunya, naon amal aranjeun kabeh di dunia, sehingga wajah-wajah aranjeun kabeh bercahaya seperti bulan. Ieu golongan kajarawa baheula ketika di dunia setiap kali adzan berkumandang di masjid, maka kami mah geus boga wudu tuluy kami berangkat menuju masjid. Hadirin rahimakumullah, salajengna paling istimewa malaikat ngalaskan kelompok anu pertama, ashabul jannah allati wujuhum kasyams, anu wajah aranjeunna seperti matahari. Sareng malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, ayyuhan nas madza taf'aluna fid dunya, naon anu geus digawe ku aranjeun di alam dunia. Saur aranjeunna, kunna idza adzana al-muadzin qad hadarna al-masjida naq'udu wa nadhkurullaha azza wa jalla. Baheula ketika di alam dunia, ketika muadzin jalema nu adzan kumandangkeun adzan, maka kami geus hadir di masjid, geus tiuk menghadap Allah Subhanahu wa taala, zikir ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, ucapkeun tasbih, ucapkeun tahmid, ucapkeun takbir sareng tahlil. Oke, kalimat-kalimat zikir anu sanesna. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Maka hadirin rahimakumullah, dina kesempatan anu mulia ieu teu aya sanes kanggo urang sadaya. Ia sebagai tazkirah, peringatan kanggo urang sadaya bahwa pentingna urang sadaya ngamakmurkeun masjid. Di akhir zaman ayeuna teu saalih jami-jami begitu semangat ngabangun masjid, begitu semangat memperjuangkeun, tapi begitu sulit milarian masjid anu makmur pabeusih. Padahal kesian masjid diurang di negara Indonesia tentu benten sareng dulur-dulur urang nu aya di Palestina, dulur-dulur urang anu aya di wilayah Masjidil Aqsa, hoyong berangkat pikir salat berjamaah mesti nganggo perjuangan anu luar biasa. Bahkan hadirin rahimakumullah, dina kalimat anu paling terakhir si kuring nyampikeun bisyarah ka sadaya, kabar gembira ka sadaya jadi motivasi kanggo urang ngamakmurkeun masjid. Nalika jalma-jalma mentas di luhur sirat, jembatan anu dipentang di atas neraka jahanam, ketika jalma-jalma kafir, ketika jalma-jalma munafik, ketika ahlul kabair alladzina lam yatubu min dzunubihim, jalma-jalma anu teu tobat tina dosana diguramil kana neraka jahanam, maka aya sekelompok manusia anu jatah bagian mentas kana eta jembatan. Diucapkeun ka aranjeun juzu ala sirat, ayyuhan nas, aranjeun geura mentas kana sirat. Maka aranjeun ngajawab, nakhafu minan nar, kami teh sieun tina digubrak kana neraka, teu wani kami mentas kana sirat, sieun dikebus kana neraka. Maka dirinya malaikat Jibril alaihi salatu wassalam nyarios ka aranjeunna, kaifa kuntum tamurruna 'alal bahr, baheula aranjeun ketika mentas di atas laut numpak naon aranjeun. Maka aranjeun ngajawab, bisufun ay arkabus safinah, kami geus numpak kana perahu. Maka pada saat harita Allah Subhanahu wa taala kalian kawasana fayu'ta bi masajid kanu yusalluna fiha kasufuni fayarkabunaha wa yamurruna 'ala sirat wa yadkhuluna al-jannah. Dina saat anu ketirna luar biasa didatangkeun masjid-masjid Allah Subhanahu wa taala, anu baheula eta jalma-jalma sok salat di eta masjid, sok ngamakmurkeun eta masjid ku warna-warna ibadah. Eta masjid sapertikeun parahu, akhirna eta jalma-jalma numpak kana eta masjid, mentas kalayan salamet di atas sirat, kemudian asup ka surga kalawan rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan urang sadaya kalawan hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala, kalawan khutbah anu singkat ieu kengen hidayah taufik Allah Subhanahu wa taala, biasa leres-leres janten jalmi anu senantiasa ngamakmurkeun masjid sabab teu aya pikeun seorang mukmin kudu ngajauhkeun diri di masjid.
Barakallahu li wa lakum fil ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim wa qur rabbi fir warham wa anta khairur rahimin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahilladzi hadana lil islam wal iman وخص بعض عباده بالطاعات وبعضهم بالعصيان. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل الرسل سيد ولد آدم سيدنا محمد وآله وأصحابه وأزواجه عدد ما جرى به القلم. أما بعد فأوصيكم عباد الله وإياي بتقوى الله وطاعته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم آمين يا ربنا يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وقوم الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأعل كلمتك إلى يوم الدين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل زمان. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعل بلدنا هذه إندونيسيا خاصة وسائر بلاد المسلمين عامة بلدة طيبة مباركة بلدة إسلامية آمنة مطمئنة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوءها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر. أستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.